Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana saya Yahya ibnu Ja'far, hadasana saya Yazid an Syu'bah an Mu'yirah an Abi Ibrahim an Alqamah an nausanyana Alqamah eta qadima sumping itu Alqamah asyama kasyam. Wa hadasana sa Abul Walid atau Abul Walid hadasana sa Syu'bah an Mughirah an Ibrahim qala itu Ibrahim dahaba berangkat sa Alqamah ila Syam ka Syam fata tuluy sumping itu Alqamah al masjid ka masjid wa sholat tuluy sholat itu Alqamah rakaataini kalawan 2 rakaat faqala mangka ngucap itu Alqamah Allahumma rizqni jalisan Allahumma nun Gusti urzuk muka ngarizkian Gusti ni ka abdi jalisan kana jalisan kababaturan pakoada tuluy calik itu Alqamah ila Abi Darda dicaketeun Abi Darda faqala maka nyarios itu Abi Darda miman eta tetep ti jalma atawa ti saha anta ari anjeun qala itu Alqamah eta min ahlil Kufah ti ahli Kufah qala itu Abu Darda alaisa nah henteu eta tetep pikum di aranjeun kabeh saha sahibus sirri anu boga rahasia alladzi anu kana anu bukti itu ladzi eta la ya'lamu anu teu apal hukana itu ladzi sagairuhu salianti itu ladzi yakni ngamaksud itu Abu Darda Hudzaifah ka sahabat Hudzaifah tak sahabat Hudzaifah teh dilandina sahibus sirri alaisa nah henteu aya eta tetep pikum diaranjeun kabeh au kana atawa bukti eta tetep pikum diaranjeun kabeh saha alladzi anu atawa jalma ajaro anu nyalametkeun hu ka itu ladzi saha Allahu Gusti Allah ala lisani Rasulillah netepan kana lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minasyaitoni tina setan yakni ngamaksud itu Abu Darda Ammaron ka Sayyidina Ammar aulaisa atawa henteu aya eta tetep pikum diaranjeun kabeh saha sahibus siwak anu ngabogaan siwak wal wisadah jeung wisadah teh naon bantal yakni ngamaksud itu Abu Darda Ibnu Mas'ud ka Ibnu Mas'ud kaifa kumaha kana geus bukti sa Abdullah yaqra'u eta maca itu Abdullah wal lail kana lafad wal lail idza wal laili idza yagsha ayat lail al laili idza yagsha qala itu Alqamah wa dzakaril unsa kana lapad wadzakaril unsa faqala itu Abu Darda mazala teureun-eureun saha haulai itu ahli Kufah hatta kadu sainggayan ampir itu haula ya yusakkikuni eta ngamangmangkeun itu ahli Kufah ni ka abdi wa qad sami itu jeung nyata geus nguping abdi hakana itu lafad min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babul qailati bandal Jumat ari bab mertelakeun tidur siang atawa qailullah dina sabada Jumatan lain keur Jumatan. Hadasana sa Muhammad bin Kasir hadasana sa Sufyan an Abi Hazim an Sahli bin Sa'ad qala itu sahal kunna geus bukti kami eta nakilu sare beurang atawa qailullah kami wa natagodda jeung dahar beurang makan siang bandal Jumati dina sabada Jumaahan. Babul qailati ari bab martelakeun sare beurang fil masjidi di masjid. Aya hadis nanya sare beurang di masjid teh. Hadasana sa Qutaibah bin Sa'id hadasana sa Abdul Aziz bin Abi Hazim an Abi Hazim an Sahli bin Sa'ad qala itu sahal makana henteu bukti eta tetep li aliyin pikeun Sayyidina Ali naon ismun jenengan ahabba ilaihi ahabba anu mikaresep itu Sayyidina Ali ilaihi kana itu ismun min Abi Turab tinimbang landian Abi Turab. Wa in kana jeung lamun teh ama aya itu Sayyidina Ali layafroh atawa ismun layafroha tah yakin bunga sahabihi itu Sayyidina Ali. Lamun Sayyidina Ali dilandi ku Abi Turab bunga pisan. Idza du'iya di mana-mana digero itu Sayyidina Ali biha kalawan itu ismun. Jaa sumping sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baita Fatimah ka bumina Siti Fatimah alaiha salam. Palam yajid tuluy teu mendakan Kangjeng Nabi alian ka Sayyidina Ali fil baiti di imah. Pakola mangka nyarios Sayyidina Ali pangka nyarios Kangjeng Nabi. Aena ibnu ammiki aena eta di mana ibnu ammiki ari anak lalaki paman anjeun. Pakolat mangka nyarios itu Siti Fatimah kana geus bukti itu ibnu ammik atawa lain kitu. Karena geus bukti eta tetep baini antara kami wa bainahu jeung antarana itu Sayyidina Ali naon sayun hiji perkara atawa hiji masalah.
Pagodoba tuluy bendu Sayyidina Ali nikah kami. Pakhoroja tuluy keluar Sayyidina Ali falam yaqil tuluy henteu istirahat atau henteu sareberang Sayyidina Ali indi disandingan kami. Ngambek ya Rasul Sayyidina Ali teh. Beda aya masalah abdi ge disusulan ke Sayyidina Ali teh. Duikeun ka aliman istirahat di bumi. Teh sifat lalaki. Kade. Faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li insanin ka hiji jalma ungdur kana lafad ungdur kudu neangan anjeun ayeuna eta di mana saha huwa itu Sayyidina Ali pajaat tuluy sumping atawa tuluy datang itu si rajul faqala mangka nyarita itu si rajul ya Rasulullah huwa ari Sayyidina Ali eta fi masjidin bit ulah kitu huwa ari Sayyidina Ali fi fil masjidi di masjid eta raqidun anu nuju kulam Pajaa mangka sumping sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bari ari Sayyidina Ali eta muntajiun anu nyangkere kode sakoto anu nyata geus ragrag naon rida solendangna Sayyidina Ali an siqihi tina gigirna Sayyidina Ali tina gigir salirana maksudna pasoba tuluy ngeunaan hu kana itu sik kana gigir Sayyidina Ali naon turabun tanuh pajala tuluy ngajadikeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu eta ngusap Nabi hu kana itu turab anhu ti Sayyidina Ali wa huwa bari ari Kangjeng Nabi eta yaqulu ngucap sa Kangjeng Nabi kum kana lafad kum kudu hudang anjeun abaturab he abaturab teh bapa tanuh berarti kum abaturab babu man ari bab martelakeun jalma zaro anu zarah itu man kauman ka hiji kaum pakola di dia lain ngomongnya pakola ma tuluy sare itu siman indahum disandingan itu kaum aku rujun jeung qailullah hadasana Qutaibah bin Sa'id hadasana sa Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala itu Muhammad hadasani ka kami sahabi wa kami an Sumamah an Anas anna Ummu Sulaim sanyana Ummu Sulaim eta kanat bukti itu Ummu Sulaim eta tabesutu sok ngamparkeun itu Ummu Sulaim lin Nabi pikeun Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nitoan kana samak tina kulit payakilu teras istirahat atau tidur siang Kangjeng Nabi indaha disandingeunana itu Ummu Sulaim ala dalikan nut'i dina luhureun eta samak tina kulit Kola itu Sayyidina Anas fa idza nama maka di mana-mana kulum sa Nabi sallallahu alaihi wasallam akhodatah nyandak itu Ummu Sulaim min urkihi tina kesangna Kangjeng Nabi wa syarihi jeung tina rambutna Kangjeng Nabi kesang anu ragrag rambut anu ragrag lain dijengutnya pajamaah tuluy ngumpulkeun itu Ummu Sulaim hu kana itu kulun min urkihi wa syarihi fi qaruratin dina wadah kaca wadah tina kaca maksudnya Suma jamaat tuluy ngumpul jumiat tuluy jamaat tuluy ngumpulkeun itu Ummu Sulaim kana itu kulun fisukin dina bahan minyak seungit. Qala itu Sumama. Falamma hadara mangka samang-samangsa datang Anas bin Malik Anas bin Malik naon al-wafatu sakedeung deui maot. Auso tah wasiat itu Sayyidina Anas ayyuj ala kana yen dijadikeun fi hanutihi dina bahan minyak mayitna Sayyidina Anas min dalika suki tina eta sukte tina bahan minyak seungit anu dicampur kesang Kangjeng Nabi jeung rambutna. Qala itu Sumama fajuila mangka dijadikeun itu suk fi hanutihi dina bahan minyak mayitna itu Sayyidina Anas. Hadasana sa Ismail qala itu Ismail hadasani ka kami sa Malikun Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalhah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu sanyana itu Ishaq eta sami'a ngadangu itu Ishaq huka itu Sayyidina Anas yaqulu Sayyidina Anas kana geus bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta idza dhahaba di mana-mana berangkat Kangjeng Nabi ila Kubain ka Kuba ka tanah Kuba yadukhulu tah sumping Kangjeng Nabi ala Ummi Haram ka Ummi Haram binti Milhan patut ima tuluy sok nyuguhan itu Ummu Haram hu ka Kangjeng Nabi wa kana sareng bukti itu Ummu Haram eta tahta Ubadah bin Somit istrina Ubadah bin Somit Padahal mangka lebat Kangjeng Nabi yauman dina hiji poe fatamat tuluy nyuguhan katuangan itu Ummu Haram hu ka Kangjeng Nabi panama teras kulem sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumastai qala teras gugah Kangjeng Nabi yadhak gumujeng Kangjeng Nabi qalat itu Ummu Haram fakultu mangka ngucap kami ma eta naon yadhaku anu nyerikeun itu maka ka Gusti ya Rasulullah Pakola maka ngadawu Kangjeng Nabi nasun ari jalma-jalma min umat ti umat kami eta uridu
ditingalikeun itu nas alaya ka kami guzatan barina tukang perang atau barina keur perang fisabilillah dina jalan agama Allah. Yarkabuna ngalaliwat itu nas sabaja hadal bahri mulukan kana saperti jengkena raja. Sebenarnya ieu teh nu ngeunaheun maki nya yarkabuna hadal bahri sabaja mulukan alal asiro. Ini maksudna mengarungi, naon mengarungi teh atuh ngaliwatannya. Tentara perang ngaliwat model ieu lautan umpamana. Ngaliwatan naon teh? Ngaliwatan lautan teh semu jengke seperti cicingna hiji kaisar dina naonana dina singgasanana kieu di semu jengke. Duka jiga saha pokona kitu we tingali lamun dina kaisar ka dina film dinasti gini kan aya sok rame eta teh film dinasti teh mana alal asiroti dina luhureun singgasanana au qala atawa ngadawuh Kangjeng Nabi mislul muluk alal asirah. Mislul muluk sapertikeun pirang-pirang raja alal asirati dina luhureun singgasanana atawa korsina. Saka geus mangmang saha Ishakun saha sahabat Ishak. Kultu ngucap kami ud'u muga ngadoakeun Gusti Allah ka Allah ayat Allah kana yen muga kajadikeun Allah ni ka abdi minhum ti sawarehna itu nas. Pada teras ngadua Kangjeng Nabi. Sumawa doa teras nyimpen deui Kangjeng Nabi rasau kana sirahna Kangjeng Nabi panama teras kulam Nabi sumastay qada teras gugah Kangjeng Nabi yadhak gumujeng Kangjeng Nabi fakultu maka ngucap kami ma eta naon yadhak anu nyerikeun itu maka ka Gusti Rasulullah qala ngadawuh Kangjeng Nabi nasun ari aya jalma-jalma min ummati ti umat kami uridu eta diasongkeun atawa ditingalikeun itu nas alaya ka kami guzatan barina tukang perang fisabilillah dina jalan agama Allah yarkabuna sabaja hadal bahri mulukan alal asirati sarua jeung tadinya au misla muluk yang alal asirati fakultu maka ngucap kami ud'u muga ngadoakeun Gusti Allah ka Allah aya Allah kana yang ngajadikeun Allah ni ka abdi minhum ti sawarehna itu nas qala ngadawuh Kangjeng Nabi anti ari anjeun Ummu Haram eta minal awalin ti golongan anu awal. Paroki beti mangka ngaliwat anjeun al-bahro kana lautan zaman Muawiyah tadi zaman Muawiyah. Pasuriat tuluy ragrag itu Muharram anda batiha tina sato tutumpakanana itu Muharram. Hina kharajat dina nalika kaluar itu Muharram minal bahri tina lautan pahalakat tuluy maut itu Muharram. Jadi kejadian nu diimpenkeun ku Nabi. Babul julus ada bab mertelakeun diuk kaipa matai tayasaro kumaha wae ngarasa gampang itu si jalma kumaha wae diuk mah hadasana Sa'ali bin Abdillah hadasana Sufyan an Zuhri an Atha bin Yazid al-Laisi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala itu Abi Sa'id nah geus ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam an libasatain tina make pakaian dua wa an bai'atain jeung tina jual beli dua. Nah hiji istimalus soma wal ihtiba pisau bin wahidin laisa ala farjil insan min husyai'un wal mamulamasah wal munabadah. Ieu moal dilogatan kurangnya. Sabab kurang teu ngarti maksudna. Taba'a geus nuturkeun hukana eta hadis sama Ma'mar wa Muhammad bin Abi Habsah wa Abdillah bin Budel ani Zuhri. Babu man ari babartelakeun jalma najia anu ngobrol rahasia. Awas munajat ka Allah teh ngobrol rahasia ka Allah. Kumaha lamun babarengan anger nu ngabimbing mah bisa wae ngan lamun rek ngobrol rahasia bebeja ka Allah mah ku urang sorangan ulah teu ditarikeun. Sok we dari munajat teh ngobrol rahasia unjukan ka Allah. Najia anu ngobrol rahasia baina yaday nas di hareupeun jalma-jalma wa man jeung jalma lam yukbir anu teu ngabejakeun itu man bisirri sahibihi kana rahasia baladna itu man fa idza mata maka di mana-mana maut itu sahib akhbaro tah ngabejakeun itu man bihi kana itu sir kewek geus naon
geus maot ngabejakeunana. Hadasana Samusa an Abi Awana, hadasana saha Piros an Amir an Masruk, hadasatni ka kami sa Aisyah tu ummul mukminin tegasna ummul mukminin. Qalat itu Siti Aisyah inna sanyana kami sarerea eta kuna bukti kami azwajan Nabi tegasna pirang-pirang bojo Nabi sallallahu alaihi wasallam indahu eta tetep disandingan kanjeng Nabi jami'an barina sakabehna keur ngumpul we. Bojo Nabi teh ngalingkung. Lam tugodar anu henteu aya anu cidra eta tetep minati antara kami sawahidatun hiji istri oge. Artina teu aya anu mengkhianati gitu. Mengkhianati maksudna kumpul kabeh di dinya eueuh nu eueuh. Pak Akbala tuluy datang sa Fatimah tu Siti Fatimah alaiha salam tamsi mapah itu Siti Fatimah la wallahi demi Allah matahpi teu samar deui naon misyatuha mapahna itu Siti Fatimah eta min misyati Rasulillah saperti mapahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palamaroa maka samang-samangsa ningali Kangjeng Nabi haka itu Siti Fatimah rohaba tah ngabagiakeun Kangjeng Nabi ka Siti Fatimah. Faqala mangka ngadawuh Kangjeng Nabi marhaban bagia bil bibnati kalawan pependak sareng putri istri kami. Summa ajalasa terus nyalikeun Kangjeng Nabi ka Siti Fatimah an yaminihi ti belah katuhu Nabi au an shimalihi atawa ti belah kenca Nabi. Sumasaro teras ngaharewos Kangjeng Nabi ka Siti Fatimah fabakat teras nangis itu Siti Fatimah bukaan sadidan kalawan nangis anu banget terseduh-seduh anu ngahik-hik. Falamaroa maka samang-samangsa ningali Kangjeng Nabi husnataha kana sedihna Siti Fatimah saro tah ngarewos deui Kangjeng Nabi ka Siti Fatimah asaniyah kana anu kadua kalina. Idzan dina nalikana kitu hiya ari itu Siti Fatimah tadhaku eta gumujeng itu Siti Fatimah. Faqalat mangka naros lah ka Siti Fatimah saha anak kami cek Siti Aisyah min baini nisaihi dina waktu aya dihareupeun pirang-pirang bojona Kangjeng Nabi. Khoso geus ngahususkeun atawa geus nangtukeun ki ka anjeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisirri kana rahasia min bainina ti antara kami sarerea. Suma anti tuluy anjeun eta tabekina nangis anjeun. Palamaqoma tuluy samang-samangsa ngadeg sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saautu tah naroskeun kami haka Siti Fatimah. Amma tina perkara saro anu geus ngaharewos Kangjeng Nabi kaki ka anjeun. Qalat mangka ngawalor itu Siti Fatimah makuntu tebukti kami eta li upsia eta nyebarkeun kami ala Rasulillah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirrohu tegasna kana rahasiana Kangjeng Nabi. Palamatu pieu maka samang-samangsa dimautan Kangjeng Nabi kultu tang ucap kami lah ka Siti Fatimah azamtu ngamaksud kami alaiki ka anjeun bima kana perkara li tetepikeun kami alaika wajib ka anjeun minal haqi tina penjelasan lima akhbarti karena henteu lama akhbarti karena henteu ngabejakeun anjeun nikah kami harita bongan we teu ngabejaan cenah kami sok ayeuna Rasulna tos pupus naon nu bareta disarewoskeun ku Rasul teh. Qalat itu Siti Fatimah ammal anapun ari ayeuna mah fa na'am mangka sok dijelaskeun ceuk Siti Fatimah. Pak Barat tuluy nyaritakeun itu Siti Fatimah nikah abdi qalat itu Siti Fatimah ammahina anapun dina waktu saro ngaharewos Kangjeng Nabi nikah kami fil amri dina urusan al awal anu kahiji painahu sanyana Kangjeng Nabi eta akhbaro nyaritakeun Kangjeng Nabi atawa ngabejakeun Nabi nikah kami anna Jibril sanyana malaikat Jibril kana eta bukti itu Jibril yu'aridu eta ngasongkeun itu Jibril huka Kangjeng Nabi bil Qur'ani kana Al-Qur'an kulasanatin dina saban-saban taun marrotan kana sabalikan. Wa innahu jeung sanyana itu Jibril qad arada eta nyata ngasongkeun itu Jibril nikah kami bihi kana itu Quran al-am dina hiji taun atawa taun ayeuna marotaini kalawan dua kali. Wala aro jeung teu apal kami al ajala kana ajal illa qodik taroba kajaba nyata geus deukeut itu ajal. Pataki maka kudu takwa anjeun Allah ka Allah wasbiri jeung kudu sabar anjeun. Pa ini sanyana kami eta nikmat pa ini sanyana kami eta nikmadu kacida alusna saha as-salafu anu ti heula ana ari kami laki keur anjeun. Nah, maksudnya qalat itu Siti Fatimah pabaka itu teras
nangis kami bukai kalawan ceri kami alladzi anu roaiti geus ningali anjeun seperti ceurik ditingali ku anjeun harita cek Siti Fatimah. Falamma maka samangsa-mangsa ningali deui Kanjeng Nabi khozai kana jazai kana sedihna kami sarotah ngarewas deui Nabi nikah kami asaniyata dina anu kadua kalina. Qala ngadawu Kanjeng Nabi ya Fatimah tu ya Siti Fatimah ala tarudoina nahan teu ridho anjeun antakuni kana yen bukti kami eta kana yen bukti anjeun nya antakuni kana yen bukti anjeun sayyidatan nisa'il mukminin eta dunungan pirang-pirang istri na jalma nu iman au sayyidatan nisa'i hadhil umat atawa dunungan istri na ieu pirang-pirang umat. Babul istilqa ari babartelakeun terlentang teh nangkarak itunya nangkarak. Hadasana sa Ali bin Abdillah hadasana sa Sufyan hadasana sa Zuhri qala itu Zuhri ahbaroni ka kami saha Umbar bin Tamim an ammihi ti pamana itu Umbad qala itu Ammun roa itu geus ningali kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid mustalqiyan barina anu nangkarak wadian tur anu nyimpen Kangjeng Nabi ihdari jelaihi kana salah sahiji dua sampeanana Kangjeng Nabi alal ukhra dina luhureun anu sejen. Kebayang? Babu layatanaja ada bertelakeun ulah ngobrol rahasia saha isnani duaan duna salis ngantep anu katilu. Harewas duaan hiji deui diantep. Wa qaulu ta'ala wa qaulihi ta'ala jeung dawuhan Allah taala ya ayyuhalladzina amanu idza tanajaitum. Surah Al-Mujadalah ayat 8. Ya ayyuhalladzina eling-eling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina idza tanajaitum di mana-mana ngobrol rahasia ranjeun kabeh. Pala tatana jauh mengka ulah ngobrol rahasia ranjeun kabeh bil ismi kana dosa wal udwan jeung kana permusuhan wa maksiati rasul jeung kana maksiat ka rasul wa tanajau jeung kudu ngobrol rahasia ranjeun kabeh bil birri kana kahadean wa taqwa jeung kana taqwa ila qaulihi nepi ka dawuhan Allah lafad wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun wa qaulillahi ta'ala wa qaulihi jeung dawuhan Allah taala ya ayyuhalladzina ya ayat 12 Al-Mujadalah. Eling-eling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina idza najaitum di mana-mana ngobrol rahasia ranjeun kabeh ar-rasul ka rasul faqaddimu mangka kudu ngaheulakeun ranjeun kabeh baina yaday najwakum di andina nalika ngomong rahasia ranjeun kabeh sedaqatan kana sedekah dalika ari eta madkur teh khairun leuwih alus lakum pikeun ranjeun kabeh wa atharu jeung leuwih ngabersihkeun itu dalik. Fa ilam tajidu mangka lamun henteu manggihan ranjeun kabeh fa innallaha hadasana Gusti Allah eta Ghafurur Rahim ila qaulihi wallahu khabirum bima ta'malun. Hadasana sa Abdullah bin Yusuf habarona saha Malik wa hadasana sa Ismail qala itu Ismail hadasani ka kami saha Malik an-Nafi an Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawuh ka Nabi idza kanu di mana-mana bukti ranjeun kabeh salah satu eta tiluan fala yatanajja mangka ulah silih harewo saha isnani duaan duna salis ngantep anu katilu. Babu hifdzi sirri ada bertelakeun ngajaga rahasia. Hadasana sa Abdullah bin Sobah hadasana sa Mutamir bin Sulaiman qala itu Mutamir sami itu ngadangu kami abi ka bapa kami qala itu abi sami itu ngadangu kami Anas bin Malik asiro ngaharewos atawa ngobrol rahasia ilayya ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sirron kana hiji rahasia fama akhbartu mangka moal ngabejakeun kami bihi kana itu sir ahadan ka hiji oge ba'da dina sabada itu asir walaqad sa'alat jeung yakin nyata geus naros ni ka abi sa Ummu Sulaim fama akhbartu tuluy teu ngabejakeun kami hakana itu Ummu Sulaim bihi kana itu sir. Babun idza kanu di mana-mana bukti itu kaum atawa ranjeun kabeh aksarun eta leuwih loba min salasatin tina tiluan pala ba'sa mangka teu naon bil musaroh kalawan silih harewos wal munajat jeung tegasna ngobrol rahasia. Aya lobaan mah teu naon. Hadasana sa Utsman hadasana sa Hajarir an Mansur an Abi Wa'il an Abdillah radhiyallahu anhu qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kuntum di mana-mana bukti ranjeun kabeh salasatan eta tiluan fala yatanajja mangka ulah silih harewos saha rajulani duaan dunal akhir ngantep anu sejen hatta tahtal itu sehingga yen pacampur ranjeun kabeh binasi sarta jalma-jalma ajla ayyuh zina karana yen nyedihkeun apal nyedihkeun tidak sedih nyedihkeun itu najwa hu ka itu akhir entang ngaran najwa mah loba ngomong. Hadasana saha Abdan an Abi Hamzah anil Amash an Syaqqiq
An Abdillah qala itu Abdillah qasama geus ngabagi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman dina hiji poe atawa kana hiji poe kismatan kana hiji pembagian. Faqala sarajulun minal ansor ti golongan ansor inna hadhihi sanyana ari ieu kismah eta kismah yakin pembagian ma urid anu henteu dimaksud bihaku itu kismah naon wajhullah ridona Allah. Kultu ngucap kami ama ingat wallahi demi Allah la atiyanna yakin bakal datang nyaan kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi. Pada itu tulis sumping kami huka kangjeng Nabi wahwa bari ari kangjeng Nabi eta fi malain aya di na waktu loba jalma pasarirtu tuluy ngaharewas kami huka kangjeng Nabi pagotobat ras bendu kangjeng Nabi hatah marro sehingga yen narima beureum naon wajhu raraina kangjeng Nabi sumakola teras ngadawuh kangjeng Nabi rahmatullah ari rahmat Allah eta ala Musa muga tetep ka kangjeng Nabi Musa udhiya dipilaraan itu Nabi Musa bi aksaro kalawan leuwih loba min hada tinimbang ieu pasobaro tuluy sobar Nabi Musa ge dipilaraan sakitu lobana sobar piraku kami henteu ubar hate babu tuli najwa ari bab bertelakeun lila ngaharewos wa idhum jeung dina waktu itu kaum eta najwa ngomong rahasia. Ari najwa teh masdarun eta masdar bin najaita tina lapan najaita ngaharewas anjeun. Pawasopa tuluy nyipatan Allahum ka itu kaum biha kalawan najwa. Wal makna jeung ari maknana eta yata najauna silih harewas. Hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Muhammad bin Ja'far hadasana sa Syu'bah an Abdul Aziz an Anas radhiyallahu anhu qala itu Anas ukimat geus diadegkeun naon salatu salat atawa dikomatan naon salatu salat warajulun jeung ari hiji lalaki yatayan yunaji eta ngaharewos atawa ngobrol rahasia itu si rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasul sallallahu alaihi wasallam pamazala mangka teu eureun itu si rajul ya yunaji eta ngobrol rahasia itu si rajul hu kakang kangjeng Nabi hatta nama sehingga yen sare sahasabu pirang-pirang sahabat kangjeng Nabi sumakoma tuluy ngadeg kangjeng Nabi pas salat teras salat kangjeng Nabi bukat ku lila-lilana ulahnya ngaharewos jeung ajengan lila-lila teuing babun la tatruk ulah ninggalkeun anjeun annaro kana seuneu fil baiti di imah inda naumi dina waktu rek sare hadasana sahabu Nu'aim hadasana saha Ibnu Uyainah ani Zuhri an Salim an Abi Salim ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh kanjeng Nabi la tatruku ulah ninggalkeun aranjeun kabeh annaro kana seuneu fi buyutikum di pirang-pirang imah aranjeun kabeh hina tanamuna dina waktu sare aranjeun kabeh. Hadasana sa Muhammad bin Allah hadasana sa Abu Usama an Buraid bin Abdullah an Abi Burdah an Abi Musa radhiyallahu anhu qala itu Abi ihtaraqo kaduru naon baitun imah bil Madinati di Madinah ala ahlihi madarat ka anu bogana itu bet minal laili dina waktu peuting pahudisa tuluy dicaritakeun naon bisa nihim tingkahna itu ahlu annabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh kanjeng Nabi inna hadhihi nar sanyana ari ieu seuneu eta inna mahia pasina ari itu nar eta aduwun musuh lakum pikeun aranjeun kabeh faida nimtum mangka di mana-mana sare aranjeun kabeh fatfiu maka kudu mareuman aranjeun kabeh hakana itu nar ankum ti aranjeun kabeh. Hadasana sa Qutaibah hadasana sa Hamad an Kasir an Atha an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala itu Jabir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khammiru kudu nutupan aranjeun kabeh al aniyata kana wawadahan wa ajibu jeung kudu nutupan aranjeun kabeh al abwaba kana pirang-pirang panto wa atfiu jeung kudu mareuman aranjeun kabeh al masabiha kana pirang-pirang lampu fa inal fuwaisiko dasanyana beurit eta rubama jarat pastina atawa terkadang lempang itu puwaisiko al patilata kana sumbu apa sumbu tina cempor yang saya sumbuan sumbu fahroko tuluy ngaduruk itu patilah ahlal bait ka ahli bait maksudna ka jelema nu aya di jero imah babu iglaqil abwa barban bertelakeun nulakan pirang-pirang panto bil laili dina waktu peuting hadasana sa Hasan bin Abi Ubad hadasana sa Hamam an Atha an Jabir qala itu Jabir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atfiu al-masabiha bil lail al-fi'il kudu mareuman aranjeun kabeh al-masabiha kana pirang-pirang lampu bil lail dina waktu peuting idza raqadtum di mana-mana rek sare aranjeun kabeh wa ghalliku jeung kudu nulakan aranjeun kabeh al-baba kana pirang-pirang panto wa auku jeung kudu nutupan aranjeun kabeh al-asqiyata kana wadah cai wa khamiru jeung kudu nutupan aranjeun kabeh atau ama kana kadaharan wa syarab jeung kana inumun qala sahamam
Wa asabu jeung nyangka kami huka itu atau eta kola itu atau kana lapad walau bimudin sanajan ku kai. Babul khitan ari babertelakeun khitan badal kabir dina sabada dewasa. Wa natful ibti jeung nyabutan bulu kelek. Hadasana saya Yahya bin Qaza'ah, hadasana saya Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawu ka Nabi al fitratu ari sunnah eta khamsun 5 al hitan tegasna hitan wal istihdad nyabutan nyukuran bulu baok wa natful ibti jeung nyabutan bulu kelek keur lalaki berarti nya wa qasus sarib jeung ngadawung kumis wa taqlimul adbar jeung ngeuretan kuku. Ihtidad di awewe mah kudu dicabut lain dicukur. Hadasana sahabul Yaman abaruna sa Syuaib bin Abi Hamzah hadasana sa Abu Zinad anil A'raj an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawu ka Nabi ihtatana geus hitan sa Ibrahim Nabi Ibrahim pada samanina sanah dina sabada 80 tahun. Wahtatana jeung geus hitan itu Nabi Ibrahim bil qadum kalawan kampak. Mukhaffafatan ari lapad bil qadum teh mukhaffafatan barina anu teu make tasdid. Bil qadum gitu. Hadasana Sakutaibah hadasana Sahal Mughirah an Abi Zinad wa qala itu Abi bil qadum bitasdid bil qadum kana lapad bil qadum. Hadasana Sa Muhammad bin Abdurrahman bin Abdurrahim akhbarona Saha Ubad bin Musa hadasana Sa Ismail bin Ja'far an Israil an Abi Ishaq an Sa'id bin Jabir qala itu Jabir suila ditaro Sah Ibnu Abbas misluman siga saha anta ari anjeun hina qobado dina nalikana pupus sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ari ente cenah harita Sayyidina Anas Sa Ibnu Abbas ente basa pupus Rasul teh keur saumur siga kumaha qala itu Ibnu Abbas ana ari kami yaumaidin dina eta poe teh mahtunun eta geus dihitan qala itu Anas wa kanu sareng bukti ko itu kaum eta la yuh tanuna henteu dihitan sarojul hiji lalaki hatta yudrika sehingga yang dewasa itu si rajul. Wa qala sa Ibnu Idris an abihi tiramana itu Ibnu Idris an Abi Ishaq an Sa'id bin Jabir an Ibnu Abbas qobado pupus sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana jeung ari kami eta khotinun anu geus dihitan. Babun kullu lahwin ari saban-saban kaulinan eta batilun batal ida sagola di mana-mana nungkulkeun itu lahwun bit bener ida sagola di mana-mana nungkulkeun itu lahwun huka jalma an taatillahi tina taat ka Allah wa man yang sajal mana qala anu ngucap itu man sohibi kabalana itu man taal uqamiru taal kadieu uqamiru rek taruhan atau rek judi kuring kakak anjeun. Wa qauli ta'ala jeung dawuh Allah taala wa minan nasi may yashtari lahwal hadis liyadilla an sabilillah wa minan nasi jeung eta tetep ti jalma-jalma tunuh ta eta teh. Aman ari sajalma yashtari anu meuli itu man lahwal hadis kana omongan anu teu guna, omongan anu eueuh paidahan, guyon, naon deui? Heureuy, naon deui? Bacot nanti sok ngalawak aya gunana teh jeung naon ngahiburnya kan cek dina kitab akhlak geuningan naon nih liyadillah karena supaya nyasarkeun itu man an sabilillah tina jalan Allah. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales an Uqail an Ibnu Syihab qala itu Ibnu Syihab akhbaroni ka kami sa Humaid bin Abdurrahman an Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala itu aba qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sajalmana halapanu sumpah itu man minkum tiaranjeun kabeh pakola maka ngucap itu man pihalipihi dina sumpahna itu man billati kalawan lata wal uzza jeung uzza fal yaqul maka kudu ngucap itu si man la ilaha illallah kana lafaz la ilaha illallah murtad teh berarti wa man yang sajalmana qala anu ngucap itu man sohibi kabalada itu man taal uqamir taal kadieu uqamir rek judi kuring kakak anjeun fal yatasaddaq maka kudu gawe sedekah itu si man ngomong kitu euy ka dieu wong judi kudu sedekah. Babu ma ari babartelakeun perkara janu datang itu mafil bina dina bangunan qala sa Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam min asrati saah eta tetep tina pirang-pirang cirina kiamah idza tatawala di mana-mana loba atawa di mana-mana cekcok
Logatna duanya. Saha ri'aul bahmi tukang ngangon sato fil bunyani di pirang-pirang bangunan. Kamana tukang ngangon? Akil mana? Piraku keur ngarit. Arasana sahabunu arasana sa Ishaq wa ari itu Ishaq eta Ibnu Sa'id an Sa'id an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala itu Ibnu Umar raaitu ngimpi. Raaitu ni kumaha teh? Mata kalimna dua nih. Ya gitu. Ro'ait ro'iyat ro'aita tahu. Eta barisna kumaha? Ro'aitu nih. Oh, ro'aitu ngimpikeun kuring, ni ka kuring gitu berarti nya. Ma Nabi sallallahu alaihi wasallam bi bana itu ngabangun kami biadi kalawan leungeun kuring baitan kana hiji imah yukinnu anu nutupan ni kaka anu nutupan itu bet ni ka kami minal matori tina hujan wa yudilla jeung ngiuhkeun itu bet ni ka kami minas syamsi tina cahaya panon poe ma'ani anu henteu ngabantuan nika kami alaihi kana itu bet sahadun saurang oge min khalqillah di makhluk Allah kajaba nabi maksudna da jeung nabi nyimpen nabi. Hadasana sa Ali bin Abdullah hadasana sa Sufyan qala sa Umar qala sa Ibnu Umar wallah demi Allah ma wada'tu teu pernah nyieun kami labinatan kana hiji bangunan ala labinatin dina sabada hiji bangunan wala gorostu jeung henteu melakan kami nakhlatan kana tangkal korma mundu kubido timimiti di mautan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sa Sufyan pada kartu tuluy nyaritakeun kami hukana itu kaol libah di alhi kasapalih keluargana itu Ibnu Umar. Qala itu Bandun cek Bandun teh wallah demi Allah lakon bana yakin nyata geus ngabangun itu Ibnu Umar. Qala sa Sufyan kultu ngucap kami fala allahu muga-muga Ibnu Umar eta qala ngadawuhkeun Ibnu Umar kana hadis teh qabla ayyabniya dina samemeh yen ngabangun itu Ibnu Umar. Kita berda'wat wallahu a'lam bissawab. Rabbi alimna alladhi